Nanya ah ke budak leutik. Sugan nyaho. Oh iya. Punten tong, aing nanya alamat. Teu nyaho teu alamatna? Mana alamatna? Tuh, nanyakan alamat, alamatnya mana kira? Ih, gedeng tong. Ka bawah poho. Gerebek ka dieu. Tong tong gedeng tong wan, cepat heula. Nanya alamat tuh, alamatna. Ya tong alamatna tah, baca bisa maca teu? Baby. Ih, ini bebek aing. Terus ya budak leutik bubab bebeb bebeb bae. Eh, pan konyol. Mau dibere nyaho alamatna yo, konyol mah. Eh, henteu tong henteu. Emang nyaho alamatna? Nyaho lah. Oh, tong geus, aing nitip lah nya. Poho bikeun. Tong paket gitu. Woi Pan, mawa naon sia? Bawa iya paket. Paket jeung saha eta Pan? Iya, paketnya boga Feby. Coba aing nela. Jaho nya. Ieu namana Pebi. Ciri-cirina kitulah, alamatnya koceak. Berarti ieu paket nu kamari urang pesennya. Ih, jaheeh. Woi, nuna tuh aing. Pan geus dibawakeun. Oh, Pan, nuhun nya. Oke, Bebeb. Ya udah kita pulang ya, Pep. Yuk. Woi, kadi heula, kadi heula. Ih, dek naon deui sih, Pan? Woi, aing beli paket online tah. Kumaha carana? Laga. Laga doang sia. Eh, kakak ipar ulah sok kitu. Emang sia boga duit hayang belanja online. Nih, tante ipar. Aku pengen ajarin kayak gitu beli online paket. Ya, lah. Lu yakin mau belanja online? Ya. Punya duit? Ya tuh. Ya udah tuh nih, aku ajarin. Yang kalau belanja online tuh ada dua sistem. Yang pertama, pembayarannya COD bisa, bayar di tempat bisa, cash on delivery bisa. Terus sama bayar di transfer di Alfa atau di Indomaret. Ipan mau pilih yang mana? Anu COD lah, anu bayar di tempat. Oh, sia yang COD, bayar di tempat. Ya udah, mana HP-nya? Oh. Udah nih, gue yang pesenin. Emang lu mau beli apa sih? Aing mesen sendal anu paling bagus lo dunia. Bentar ya. Sendal terbagus di dunia. Ya, udah ya. Bayar duit emang itu siapa? Cenggo. Oh, cenggo. Alah, aing nyiapkeun heula duitna. Ya udahlah, kita pulang ya. Ya udah. Udah kan? Aku juga mau pulang. Ya udah, aku mau sabar nih. Burit kemana lo orang ini? Ayolah, geuning kumaha geuning teh. Ih, pan sia lancang ngomong ngalo. Pas sami urang geus beak mang kamari. Emang lamun teu laku-laku eta ngomong sia bakal gitu bae tah, samping-samping bae. Heuh. Buah edan ya budak. Atuh teu kitu-kitu amat dagang gelo. Ulah samping, samping, samping. Atuh ngaranna ge dagang samping, Mang. Berarti sia lamun jualan celana cangcut, ngomongna kieu bae meureun. Cangcut, cangcut, cangcut gitu bae meureun. Heuh, cangcut. Aduh, kumaha bae pusing lo, kalau ngomong jeung sia mah bisa edan aing ge. Kabawakeun. Emang kudu kumaha, Mang, mun jualan? Aduh, kumaha nya? Tenang kita orang lo. Jualan-jualan gitu mah. Emang nyorang ge ngojek doang. Eh jualan kos gitu mah yang teu nyaho. Mah ganti ya, ngojek lah, jualan ngojek lah, usaha. Erpan! Naon, Mang? Sia kajalan bahagia jasa pan. Mutus naon? Aing mah tos belanja online dong. Naon? Online. Naon sih online-online gitu pan? Aing teu nyaho. Belanja online. Teu nyaho emang. Henteu. Eh, belon. Pan konyol sia pan. Eh, belon sih naon? Nyaho dah. Ah, geus lah cari ci. Semoga mau nyaho belanja online. Atuh lah sombong pan. Belajarkan kami. Kami ge hayang belajar online, belanja online, belanja online. Mun sia hayang naon sih? Segala belanja online segala. Pan kami ge hayang pan belanja cara sia di online. Belanja anu non kah? Kok Colen. colen. Ih, Online. Online colen. Yang belanja be tinu kitu, loba soalnya dinya mah tinggal milih cenah ge. Kumaha carana pan atuh ajarkeun cak pan kami ajarkeun. Kumaha carana belanja belanja di kos kitu? Eh, ban diajarkeun kecurut. Berarti sia ge tuh bisa pan nya. Oh, Mang, bisa. Ih, saya siapa tuh? Mana? Apa? Ih, yo. Iya. Pak, iya, Pak. Apa beneran ya sia? Naon? Ada ini. Dari tadi ngeribetin aja. Ngapain sih? Ih, naon sih, Pan? Ya, Mamang kena beli belanja online. Oh, Rut. Urang yang beli online, belanja tidinya keren kos Irfan. Heuh aing ge. Oh, ndek belanja online. Ih, Kararatunya. Tahu nih pada katro, mau main kocek aja. Ih, urang disebut Karto lo. Emang Karto lo sih naon lo? Yanto. Yanto. Ais, katro ge disebut Yanto. Ah, daglog. Ai, parah lu, Pan. Orang tua disebut daglok durhaka lu. Daglok sih naon lo? Dagang endog. Dagang endog. Dagang endog siapa? Macem-macem bae. Daglok dagang endog deh. Naon atuh? Nyawa yang nyaho. Aja lah. Bodo amat. Ih, buruan nih, bercanda bae jadi nggak? Emang mau beli apaan? Lama. Eh yang beli celana jero tapi nu bagus nya. Nu kandel. Pokokna mah anu eusina 12. Ya, pesankeun. Ai sia calo, hayang beli naon sia? Aing mah yang meuli ieu pet. Pet. Ngepet. Pet anu sok dipake di hulu. Coba teangan be. Yaudah aku cari dulu ya. Celana jero, celana jero, celana jero, celana jero nu tebel 12. Ayo curut, gerak. Celana geus saroek tuh di imah tuh, darbol kabeh. Ayo Mang, tenang. Mamang mau itu, mau bayar di tempat atau mau COD? COD itu cash and delivery. Bayar di tempat wae lah. Henteu nyaho, andres-andres berlai mah. Holah aing ge sarua lepat bae. Berarti nggak cash and delivery ya? Ya udah nih aku pesenin. Nih, liatin. Udah ya. Tinggal siapin uang aja di rumah, nanti ada itu. Eh, curut. Atau kumaha carana? Pan main datang bae ka imah. Tenang Mang, rapi. Udah ada pengirimnya. Pokoknya nih ciri-cirinya orangnya bawa karung gini-gini. Bawa karung lo. Eta mah tukang rongsokan lo, kemudian. Ngerti. Ya udah Mang, lo mau ngabuburit dulu nih sama adik gua ya. Oh, nuhun. Pokoknya udah tunggu di rumah, kalau ada yang bawa karung udah bilang aja itu yang ngirim. Tungguin di rumah, siapin duit. Geus aya duit mah, heuh, nuhun nya. Ya udah yuk. Heuh, ditungguan. Iya. Sampai sore, sampai isuk lagi. Iya. Berarti urang kudu nyiapkeun duit lo. Heuh, bener. Aing sih boga keneh dicek jelengan otok-otokan teh ya. Oh, Nyesakeun keneh. aing ge aya. Alah, naik udah diteboknya. Oh. Ditebok aing ke keburu datang eta na online-online ah. Ketemuan. Oke, ketemuan di tempat biasa ya. Oh. Terus lah, ini balik. Ini balik ke mana ya? Kumarana ya budak? Cenah ngajakan kumpul di dieu. Nungguan kamari teh ya. Aing geus nyiapkeun duit tah. Jadi ah, kodong sugan badara tah. Santai. Lelempangan jalan satapak, tapakna urut mincatan kebo eta mah. Oh, Mang. Eh. Kumaha, paket geus datang. Can. Aing keur nungguan bae tapi teh siapkeun ku aing. Aduh, masih yuk paketan datang. Sabar ya pan, heuh, urang nungguan bae ge. Ah, aing. Mang, ah, Mang. Kalau tah. Datang. Can nungguan di dieu lo, nungguan. Si can salin di kamarnya. Can. Bau, bau kesang, aing mah geus tuh salin. Urang mah bagus keneh Mang bajuna. Urang seungit keneh. Seungit bong sia. Bau kelek si seungit, kelek sia bau asem. Ya, urang mah seungit ya, make dari Dora. Ya. Eh, Oh, mantap sih mah. Calo baru bau. Oh, Seungit urang ge. wah. Bau lagi asem. Bau jasa. Eh, mah seungit aing mah. Oh, itu mah seungit. Mantap. Mang, Mang, Mang. Itu lain tuh. Mau paket, itu mau karung ya. Ih, oh, tuh tuh. Mang, paket paket Mang. Mang, paket. Udah, udah. Udah. Mang, paket Mang. Mang, Mang, tangguhan Mang. Mang, Mang, tangguhan Mang. Paket Mang. Paket urang Mang. Paket Mang. Ih, itu paket numpang bae sih. Babudak perutnya. Mang, paket Mang. Mang, paket Mang. Mang, paket urang. Masih lihat lagi digerokin di tadi. Masih Mang, paket urang tidak tadi digerokin bae di tadi. Iya paket urang yo. Mesen ti kamari. Astagfirullahaladzim, sebenarnya. Iya, Pak Ustad. Pak Ustad dia mah. Ih, kirain tukang paket mah. Salah jelema urang. Maksudnya naon sih? Paket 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 aing sengaja tadi gitu. Nyilek ge aing. Tas udang hes isin. Tuh, maaf, maaf ya, maaf ya, maaf, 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 Ustad. Aduh. Pan, udah aing ditinggalkeun. Apa aing saya bisa kau dan. Galak jasa dinya nama. Pan, ngaso di dia anu nguseup pan, anu nguseup. Togar pan, togar. Ulah Mang, ulah. Iya. Bicara kanan. Oh, bulan puasa ya pan. Uh. Duh pan, nyana ngomong sia di sundatan sia. Kerikit. Terjadi sia di sundatan gagal. Oh, Mang. Oh, gagal. Malah mah mangan nu sapat. Pan, pan. Bukan di paket tadi ya. Cek nyana nyaho alamat teh ieu nyana mah boga eta tah. Gogel gogel. Oh, Google, Google. Sini bae di dugan. Duit mana kalau coba bener di ieu. Kabel jasa paket. Nah, nu aing ge aing menang ti cengcelengan, ti kokotokan. Aing geus seru we itu kucel. Mang, itu Mang bener. Nu pernah iban ka timu. Oh, gerakon itu gerakon. Mang, Mang, ka dieu. Weh, Mang, bantuan atong. Mang, ka dieu Mang, ka dieu. Mang. Ya, di dieu ya paketnya. Aduh, urang itu paket. Oh, tangguhan. Dadah ribut baik, barawel. Alhamdulillah. Datang lagi. Assalamualaikum. Salam. Wih, so akrab atuh. Asik paket aing datang. Ah, mantap yo. Aing jalan geus barolong di imah kabeh. Iya. Iya. Tuh, mantap dah. Eh, sabar atuh. Duitnya geus disiapkeun. Geus siap tah, geus siap. Aduh. Yuk, tahan. Yuk. Opik calo. Tanya tah, tah. Yuk. Dia duitan, duitan. Dulu mang rada hulu mang. Eh, ingat duit tahan. Ih, kalian bae emang kos emak zaman bareto. Geus lah omong. Geus ya. Ojek Carrera. Oh, urang Sahaya. benar, urang benar. Salah deui. Kayaknya muka duit lah ya. Serobai di ieu ge aing mah kok Ieu ieu recehan soalnya. Soalnya eta nang ti cengcelengan ieu mah, ti kokotokan teh ya. Urang pan kuda urang mah teu boga ieu jadi eta. Geus lah. Ah, ya. Ya, sa Irfan. Mana ini Tah mana? tah tah tah. Alasan nu leutik itu ge Irfan. Oh, deui nya mah. Mana duitna? Leutik bae. Terus kan? Ya, balik nya. Terus ya, karuhunnya. Oh, nya. Oh, ya ada. Rada deui entah lambat itu tah pengiriman tah. Pan, semeunan pan eta pan. Eh, aing mah rahasia dong. Urang mah senang aing ge. Ini sih buka tila lo. Semeunan sih. Aing nyaho, aing nyaho, aing nyaho. Nah, itu buka si barang. Aing nyaho lo. Eh, lo. Menya sih beli kos kieu kos jinak leutik. Batman, cuma jangan ngerampok berenang. Salah. Iya. Eh, Ih, budak leutik cabocil. Salah posnya ieu, tapi keren sih heran. Ajaran ah. Usan. Lah, Avengers. Pantas sama. Mungkin tak kita jasa. Keren tuh. Sia keren sih budak Terus gitu leutik. cenah keren. Dasar calo. Kepengan. Iya keren. Ya baik. Pesan kos gitu. Keren kan? Geus lah kebaca siapa lah. Geus keren lah guys ya. Siapa keren bae kumaha bae ge. Kapan? Emang bang, kira buka. Itu ge buka eta. Nah, iya mah pas ieu mah. Masalah ieu mah mantep ieu mah pesenan mah. Aduh sih, kenapa sih, Mang? Dua manggia ai mahal mah. Mung sia ieu mah mahal mah rapi tuh. Aing mah berat dong pasti lagi aya loba. Nah, mantep pas ya. Pas sesuai pesanan aing mah. Tah. Jeung. Mana aing bere cangcut itu sih mah nya urut teh ieu mah urut make. Dilojokeun ieu mah. Bau teh mang. Teu bau. Atuh bau urut teh eta mah. Lagi tawa lagi mah. Weh, masa urang dikerjain ku curut yo. Lu dicekel-cekel bae bau. Lagi awewe dimesen. Aing mesen mah nu aya teh 12 nu kandel, kan ubah kos gitu. Tipu pati nu sia bukan nu sia. Yo cegah nu sia. Oh iya gitu. Aing mah mesen lagi paling spesial. Oh, gere penasaran nih yo. Tiga bisa teu. Dibukakeun. Ini ge eta nagana ye leutik-leutik ge. Keun amat. Oh, tahan tuh. Geus seuri bae sia. Geus nying seuri nu aing sepesanan aing salah. Cangcut awewe dipesen sama mang mang. Iya, tuh pen pesanan mah bener aing mah dasar ditipu urang mah Biasa budak jasa urang ye mah. bukanna ih parah. Curut nipu. Ya seun amat sih. Tah bener tah pesanan sia tah. Ditipu si age. Tah sendal sia mah nya, suku leutik mah cenah gede jasa cenah. Sia lah mesti curut. Coba pakai. Wah edan boy ieu mah. Tuh sendal ih beda tuh jeung suka aing mah. Atuh suku sia mah leutik teh mah pakantaran suku musar. Ya euy mah. Tuh, mesti pantaran suku musar. Oh, musar petani teh aduh eta. Sial dengan nih curut. Gabungan urang mang. Gede urang tewak nya pasti ge. Oh. Pasti ge lewat teh. Salah. Ayo, ayo. Coba.